Semenjak corona aya di Indonesia, gunung-gunung nu aya di Indonesia khususnya di Jawa Barat teh tarutup gitu. Tapi urang ngadenge mah kamari-kamari teh geus aya gunung anu baru kadeui. Urang ge tahun ayeuna teh insyaallah ke bulan Agustus erek muncak ka Gunung Garut nyaeta Gunung Papandayan. Sacan ka video tong hilap di subscribe, like dan komennya. Selain disuguhkeun ku pemandangan anu endah, muncak oge boga manfaat jang meningkatkan fisik jeung mental yang kuat. Lamun erek muncak, khususnya jang pemula ulah neangan gunung anu leuwih ti 3000 mdpl ketinggianna. Jadi neangan teh anu di bawah jeung jalurna nu ulah curam gitu. Tah kusabab kitu, Sunda Muncak boga 5 rekomendasi gunung-gunung nu aya di Jawa Barat jang pemula. Gunung nu kahiji nyaeta Gunung Papandayan. Gunung Papandayan boga kajangkungan 2665 mdpl. Anu lokasina aya di Garut. Nah, Gunung Papandayan bisa dijadikan pilihan buat pemula karena jalur nate landai gitu, tidak terlalu curam, terus juga bebari. Selain eta, maneh bakal dibabarikeun ku fasilitas timimiti toilet jeung warung. Nah, walaupun tergolong mudah, tapi kalian tidak bisa meremehkan suasana spot jang popotoan seperti di hutan mati, suasana mistis di hutan mati gitu ta. Karena mah jos we. Nu kadua nyaeta Gunung Gede. Gunung Gede boga ketinggian 2858 mdpl. Nah, Gunung Gede tergolong gunung anu masih aktif gitu. Terlahir meletus teh tahun 1857. Eta posisina aya di daerah Cianjur, Sukabumi jeung Bogor. Di Gunung Gede boga 3 jalur, nyaeta jalur via Gunung Putri, Cibodas jeung jalur Selabintana. Tapi lolobana mah make jalur Cibodas. Jalur Cibodas mah tuh termasuk anu landai gitu, nu babari. Lamun jang persediaan cai ulah sok hariwang di Gunung Gede loba sumber mata air, toilet jeung penduduk sekitar anu berjualan di pos kandang badak atau di puncakna. Anu katilu nyaeta Gunung Puntang. Gunung Puntang anu aya di Bandung Selatan menjadi salah satu destinasi wisata alam anu keren jeung menakjubkan. Tah, daerah pegunungan teh geus lila dipake tempat wisata alam jeung nepi ayeuna oge masih rame dikunjungi. Anu boga kajangkungan teh 2222 mdpl. Sok dipake oge bumi perkemahan. Terus lamun erek ngadirikeun tenda, Gunung Puntang teu di puncakna gitu, tapi di ketinggian 1300 mdpl. Selain udarana sejuk jeung segar, teu salah oge buat pemula nyobain kadinya lur. Anu kaopat nyaeta Gunung Salak. Gunung Salak boga kajangkungan 2211 mdpl. Eta lokasina aya di Kabupaten Bogor jeung Kabupaten Sukabumi. Gunung Salak kawilang babari jalurna teh. Tapi pemandanganna moal eleh di gunung-gunung saluhureun ieu Gunung Salak. Ta Gunung Salak aya anu sering dikunjungi teh puncak 1 jeung puncak 2. Eta bisa dilewati di sababaraha jalur. Lamun erek ka puncak 2 bisa melewati Curug Nangka via jalur Curug Nangka eta di sisi kaler gunung. Lamun eka sa puncak Salak 1 bisa melewati Cimelati di posisina teh di arah wetan Cicurug Sukabumi. Anu kalima nyaeta Gunung Malabar anu boga kajangkungan 2341 mdpl. Tah, kawilang di Gunung Malabar teh jalurna kawilang babari gitu, bersahabat pisan. Komo lamun maneh di puncakna di pangluhurna gitu, mata maneh moal kahalangan ku tatangkalan anu leubet gitu. Jadi komo lamun cuacana bersahabat pisan mah maneh teh bisa disuguhkeun ku keindahan kota Bandung, ku Gunung Burangrang, terus ku Tangkuban Perahu jeung Bukit Tunggul. Tah eta we mungkin gunung-gunung nu di Jawa Barat yang pendakian pemula gitu. Bisa komen di bawah gunung mana wae nu bisa dijadikan pemula, nu bisa dipake mendaki jang pemula gitu. Teu salah oge lamun erek ngadaki nu leuwih ti 3000 mdpl asal kuat we eta mah. Urang ge baheula pas awal-awal mendaki teh ka Gunung Ciremay. Gunung Ciremay kan boga ketinggianna leuwih ti 3000 gitu. Teu salah oge gitu. Cuman ini mah rekomendasi buat yang pengen yang landai gitu, pendek nu babari jalurna. Bisa dipake buat referensi. Sok palikiran wae rek ka gunung mana gitu, cobaan sakali mah gitu. Da geus sakali nyobaan naik gunung, insyaallah deudeuyeun karasa ku abdinya. Tong hilap di subscribe, like dan komen, share juga ke teman-teman kalian juga. Saya Arif Al Azhar. Bye.